اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على النبي الهاشمي محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya ibadallah wasikum wa iyyaya bi taqwallah faqad fazatu takun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta marsudi wa ilaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma aftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil 'arifin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hazina munzala mubarakah wa anta al-mujirin wa aslimu bihamdillah walhamdulillahi rabbil alamin. La haula wa la quwwata illa billah. Langgung di bayun semangka rasa misamis sejamanya terpuji senara syukur dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah bunga-langkungan Rahmat bungan topik hidayah yang mentena orang sadaya dari nawang mirat yang belum kita haplah mubarakah sehingga melaksanakan ibadah Allah subhanahu wa ta'ala melaksanakan ajaran Islam dengan metode yang dari koko diriyah dan sabar diriyah berkembangkan di pondok pesantren Surya Layak anu desa Puhan buh bersana Bapak Sudaregi Dini Mulyadi kali ibunan yang tajang anak Sumiyati sakuna wargi dirojong kurang sadayana husna syukurna penyelenggara yang nanti umumna syukur orang sadaya yang ditampi kok. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna kalam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat kita para sahabatna, tabi'in nabiyana, para awliya Allah, pejuang agama Allah, para umat yang turut lumut karena jerman kita nabi. Mudah-mudahan orang sadayana kini sapah di mantena ya Tuhan. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Atur kapayunan lebih hormat penyelenggara Iman Akib Pekesana Bapak Ustaz dan Egi Jini Mulyadi kali Ibu Neng Ana Sumiyati Sekolawangi Nomana Mantena selaku Bendahara Yayasan Bandung Timur yang DTKN Kabupaten Bandung Mantena saja tasakur binimah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sanakin yang tengagungkan Iman Akib mudah-mudahan rupi pengorbanan anak segar rupina segala yang manakib ayah dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala anggina tabi tabi sakinah mawadah warohmah pelapun rapun dina saroleh nurta salehah terutami pembangsa dan mantena nyata dina bing ilu Agustus 24 Rayagung seja nikahkan putrina mudah-mudahan dina kalan serat ayah dina Allah subhanahu wa ta'ala.
Anu dipihormat Ketua Liangan Serta Bakti Pondok Pesantren Surya Raya Bantu Perwakilan Kecamatan Ibur, Lali Sedereng-rengan Para Pengurus di Kecamatan Ibur, Dan Oke RDTGN DMPS Bumela Kesepuhan Bini Sepuh Hormatan Singkuring Sadayana Para Bapak Ibu Sadayana Sepuh Manaki Pesepuh Hotaman Penyelenggara Manaki Penyelenggara Hotaman Iwan Wal Awad Khususnya di Kecamatan Ibun Umka Sadayana Sami Hadir Sami Linggi Nayu Majlis Sami-sami Nudi Pihormat Singkuring Mudah-mudahan Sadayana Kenging Kemuliaan Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tibinya Rawa Herak Amin Ya Allah Warahmatullahi Wabarakatuh. Alah warga sadayana, alhamdulillah kena sangat iya nyata dina sasih layagung, sasih anu agung, urang sadayana tiasa sengan, nyata malgen, namangen, ngelestarikan ajaran Toriko Kodim yang sabandia, anu kembangkan di Pondok Pesantren Surya Raya, anu Allah bimbingan Guru Agung Pengesabah Syekh Ahmad Sohibul Wafat Najib Arifin. Mudah-mudahan amal ibadah orang sadayana khususnya dina ieun dan dikawitan tetepan sunatna oge parduna zikirna khotamanana sagarupina aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Sing tabi-tabi kaimanan katakwaan kamantena balah kana urang sadayana golongan tetep Allah anu bersyukur beriman pamantena ugi kaihai sadayana. Para warga sadayana hormatan singkuring atuh panten waseun di sahur nembe pantos dugikeun panten sakali deui saja nuhun ka dihapunten Bapak Ketua teu tiasa linggih dina ieu tempat kumpulna. Kahatan di mantena ugi wae teu lepas dina barokah sadayana moga mantena sing disehat Subhanahu wa ta'ala. Atuh mawil khusus atur kenuhun kagesana Bapak Ustaz Regi kali Ibu sakulawan inu parantos nyogikeun tempatna waktosna emutanana sagarupina pengorbananana nu alit nu agungna mudah-mudahan sagarupina pengorbananana di panampian Allah Subhanahu wa ta'ala terutama sing kangen ku Guru Agung Polestabas Sahabat Sohibul Wafat Najun Arifin Oke ngatak teman-teman sadayana Kesepuhan pada sepuh Pada pembina, para ustad Para mubaligo Para sadayana Para ibu bela Para selena kami hadir Sami-sami ngatur kenuhun mudah-mudahan Kempelang-pelang sadayana Sing dugi nyata ke alam akhirat Biasa dikembalikan di rahmat Widah Allah Subhanahu wa ta'ala. Atur salajengna upadimah di sakamah sakitu mangga urang dapat kana acara majelis doa dina doa pidoa sarta acara maliah maneh di kawitan kantos urang sadayana nepi doa kita mudah-mudahan atuh pamasar jeta cita urang sadayana dina makbul dijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Abdi khusus doa anu balik dipayunkeun nyaeta kana guru urang sadayana pangsa pasepuh Syekhullah Mubarok bin Nur Muhammad. Syekh Ahmad Sohibul Wafat Najun Arifin Mugia Baratana Senantiasa Dina Rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allahumma Abdullahumma Warhamhumma Wa'afihima Wa'afunhumma Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu Iyyaka nasta'in Ihdinash Shirotal Mustaqim Shirotal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Pergaduhan masalah jenah khusus kaki almarhumah pantesana Ibu Haji Siti Juhriya Ibu Haji Siti Ruhyana almarhum Kiai Haji Dudun Rizmiduddin Kiai Haji Rahman Mubarok almarhum almarhumah Lord Besar Pondok Pesantren Surya Raya para pejuang kaliko kodim yang nasabah dia tempat saya dalam barjah mulia sadayana senantiasa dina rahmat mampir Allah Subhanahu wa taala. Allahumma aghfir lahum warhamhum bihi wa fadhum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Karuhan sanajengna kangge pangrestha umi Hajah Yoyo Sophia sabala putra putri putu mantu cucu cicit
Keluarga besar Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad, keluarga besar Syekh Ahmad Sahibul Wafa Tajur Arifin, pengelola Pondok Pesantren Surya Laya dan Tawisna Pengasana Ki Haji Baban Ahmad Jihad Sgahir Nizikan Kanjul Kamnaya Tajur Arifin, Ki Haji Didin Hidir Arifin, pengemban amanah Pengasana Ki Haji Jenaka Bidin Anwar, Mugia para tenas, Senayan Kaya Seni Paranyakan Yuswana, Sehat Kahir Batina, Kasih Pengemban Amanah Nizikan Guru Rangsadayana, langkung para wakil talqin, para pengurus yayasan serta pembakti pondok pesantren Surya Laya di pusat daerahna dalam negeri luar negerina, pengurus LTGN, MPS, Ibu Bela, para mubalighin, mubalighah, para ustaz ustaz sepuh manaqib, sepuh khataman, penyelenggara manaqib, penyelenggara khataman, ihwan wal ahwat, imanah wa ayana, mengiasa dan senantiasa dinangginajar, kawilujengar, masing-masing rahayu sabar panjangna, senantiasa juga perlindungan kegiatan kesobaran dinaruradang ngamalkeun ngamankeun ngalestarikeun ajaran thoriqoh buat dunia anak sabandiah malam-malam sadayana keung kabagjaan kamulyan ti Allah Subhanahu wa taala umumna sadayana kaum muslimin wal muslimat bagi senantiasa dina taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala lahadiniyah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin doa rasulana kami kajian agama sareng negara urang sadayana wa khusus ya kesempatan hibur mampu lampegan umumna negeri urang sadayana nu manalina dengan ieu menuju masih kayaan nyata ayah wabah mudah-mudahan ngalangkungan barokah karomah pertahun yang mana kipsa yang diangkat Allah Subhanahu wa ta'ala ipulih ini desa kumah nabi hari para pemimpin orang sadaya dari pemerintahan pemimpin usaha amanah sadaya rakyatnya senantiasa sadaya aliman takwa Allah Subhanahu wa ta'ala malah menang ajan dengan negeri Nabi Muhammad Barokah negeri yang rahmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala baldat yang taibat yang warohun kubur. Alhamdulillah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri alwaswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah doa salajengna mobilus kami memangku yamanaki pengasana Bapak Ustaz Regi Mulyadi Kadri jeung Anas Sobiyati Kali putrina nyata Riki Erdina Kali nyata Laila Albi Sahrin Erdina Pemilusus Medan Pamasaran Mantena Dina Kapi Kilo Agustus Seja nikahkan nyata putrina Riki Erdina mudah-mudahan kepasian kalancaran keselamatan ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ayatina Ridho Allah Subhanahu Wa Ta'ala Atuh bangun rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah daging nyata keturunan musyarakat berita soleha biasa sesengat di nama soleh malibadah terutama di dalam pengamalan penikoho diri anak sabah dia ogi amaran tengah senantias nyebaran yang kedius warna sehat dohir batina tebih bala hidunya heratna murah rizkina biasane semuhalal musyidur kami bekal ibadah ke Allah Subhanahu Wa Ta'ala
Aya anu nu pamaksananana nu usus nu kasebat nomor teu kasebat kareteun manahna mugi aya dina makbul ijabah Allah Subhanahu wa taala. Bumina dilinggihanana mugi sing berkah dilinggihanana berkah di sanang ibadahna berkah urusan dunya akhiratna senantiasa dina pandang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Ngering atuh urang sadayana nu sami hadir sami linggih nu tebihna sakerna Allah mau ningalkeun kareteun manah urang sadayana unggalanggungan urang sadayana sasarengan di umum kulung mugia nyaeta sadaya pamaksana cita-cita urang sadayana makbul ka Allah Subhanahu wa taala. Atuh kaering keturunan urang sadayana wabil khusus nyaeta para putra putrina Ustaz Hagis jeung urang kali masaroleh ulah saleha ya sasarengan dina amal saleh ibadah Allah Subhanahu wa taala mugi para putra putri urang sadayana mantu cucu sadayana di mana ayana mugi dipasihan urang kali saleha sami-sami sadayana murah rezekina tapi balenya haratna hasil pamaksana cita-citana oge atuh dorong doa panten kangge namai kawaningan urang sadayana pada hadir nyata Bapak Kiai Haji Memen Muhammad Abbas dina kaping 10 Agustus. Mugia aya dina kasalametan dina barokah kangge sadayana khususna iwan wal khotimah. Atuh kagiring panjenengan kulawargi urang sadayana khususna sadayana kulawargi besar Bapak Ustaz Haji kulawargi besar ibuna sadayana ku barokahna alasan kini manakim sadayana sami-sami nabi barokahnya Allah Subhanahu wa taala oge kulawargi urang sadayana baraya tatangga sadayana nu tebihna lestarna mugi dipan kasalametan ku Allah Subhanahu wa taala amin. Allahumma ya qadi al hajat rabbi habli min sadiq ala hadin ya al fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah doa salajengan kakan dunya khusus kangge sepuh-sepuh urang sadayana anu masih kana dipaparingan jatah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadayana paparingan kesehatan, paparingan kegiatan terutama tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sapumaha mistina mugi dinaik hayatna tubus mun dina hayat husnul khotimah. Anu salajengna kangge warga-warga urang sadayana dina dangkat ieu seueur nu teu namang ihwan wal akhwat bagi kaum muslimin wal muslimat di rumah sakitna di bumi na masing-masing abunten baenten teu tiasa disebatan mangawe sebatan dina kalbu urang sadayana mudah-mudahan nujuna daramang sadayana pasihan di kadamangan ka Allah Subhanahu wa taala oge dipasihan kegiatan kasabaran atuh sing ngajantankeun digugur punana kahilapan dosa-dosa tiga darajat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna atuh kangge kendaraan-kendaraan urang sadayana khususna kendaraan yang pemangku yang manaki membawa strategi roda dua harus tertangkas sering dari kata-kata oke orang sadayana sami-sami sing dipan kasalametan ka Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna kangge sakali deui pamaksadan cita-cita khususna pamaksadan cita-cita membawa strategi sakulawarni umumna pamaksadan urang sadayana mugi ayeuna kalangsaran anu makbul sama Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna kami arwah almarhum urang sadayana sadaya canang anu akeun almarhum panjenengan nyaeta kangge anu nuju hamil warga-warga urang sadayana dan kawisna teh hareni Neng Astri oge sadayana wae warga-warga urang sadayana mudah-mudahan sing sehat nu ngandungna sehat nu dikandungna kabaranan alamna nya dipasihan kalangsaran enging urang urali mun istri sing saleh mun pamuka sing salehah. Oge atus mudah-mudahan sadayana anu kasebat bohna teu kasebatna aya dina makbul jaba Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus salajengna terakhir mangaras langis sami doa kang awak almarhum almarhum urang sadayana sepuh-sepuh urang sadayana nu parantos berjasa ka urang sadayana
nu parantosna di alam barzakh mugia sadayana dina rahmat mangkir Allah Subhanahu wa taala wa bi khusus yang panang boyo manakib di bapak strategi kali ini jangan sumiati dan tawisna kangge ute binti emet oge anda bin wiranta iram ergina bin regi didi mulyadi oge acah bin andas tasmita uneh bin andas tasmita kangge kurniati bin kon usuk bin ajo ajo bin adam sama bin adam kon bin sarja Bapak Usuf bin Ajo, Ibu Samna bin Adam, Bapak Ajo bin Adam, Bunda Aijo Juwariah. Susna maka sebat, umum rana maka sebat, panggawai nuanku ini nama nahura kesadayana. Son. Pamugia sadayana dalam barjana sinyanya rahmat makfir Allah Subhanahu wa taala dihapunten sabada kalapatan dosa-dosa dan ditampuh di mana Islam di sana di tempat penuh mulia samulia mulia nama Allah Subhanahu wa taala. Oke kahirin atuh para pejuang tarikoh nu parantos dan jantan wasilah urang sanekeng hidayah di para tenang parantos aya di alam barjana mugia sami-sami di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oke sadayana wae kaum muslimin wa muslimat satu di lingkungan sadayana ikhwan wal akhwat khususnya di wilayah Kecamatan Ibur dan di mana ya sadayana sami-sami ayatnya rahmat mati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma qillahu marhabu wa bihi wa banhu al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bi Tuhan sang sakitu mudah-mudahan Nabi Nuh orang sadaya khususna pamaksanaan cita-cita mangkoy manaki pamaksanaan lagi sakulawan umumna cita-cita orang sadayana anu kasebatna anu dikeratakeun di mana urang sadayana dina kubur jabah Allah Subhanahu wa taala. Kalawan sadayana maka urang lebet kana acara pokok nyata amaliah manaqib kabagi dua bagian kahiji hikmah amaliah nya sinten kana hikmah ilmiah. Sada acara kabitan kana acara pokok maka urang tingkatkeun kahusuan urang ngoningkeun galingan terangkeun manah salingna sing pernah disarengan kucingkiri namana urang sadayana tekengin ayat kegiatan untuk ayat kaitan dengan iya manakir mudah-mudahan urang sadayana wang iya kalungsuran rahmat makfirah Allah Subhanahu wa taala moga barokah sarumah di guru urang sadayana langge hikmah amaliyah kawitan kebacaan esensi Al-Quran kehormatan kasahkan kakusana Ustaz Ahmad salajengna pembacaan tanbih kehormatan kakusana Bapak Ustaz Dudung selaku sekretaris yayasan nyata Kecamatan Ibur sarajengna pembacaan tawasul kehormatan kakusana Bapak Ustaz Dadi Hermawan Umas yayasan Ibur sarajengna pembacaan mangkobah kehormatan Bapak Ketua Yayasan Sanga Bakti Pondok Nasriyalaya membantu perwakilan Kecamatan Ibur kakusana Bapak Ustaz Dadi Suhandi sabadana hikmah amaliyah dilanjutkan kana hikmah ilmiah kehormatan kasagen kagresna Bapak Ustaz Ajat Amarullah. Sagede dulu ka pihakur dikawit ugi ka akhir teu dari komentar deui kana tugas ka para petugas para kesempatan teu dari komentar deui. Acana mangga urang sami-sami heula sasarengan ngaos dina basmalah sarta munajat. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi ahlatamsuni wa rilokamani wa kini mahammatatamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idza hadarat Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana budua ya kana sa'idin ila siratal mustaqim siratal ladzim an anta alaihi wa ridha maqdubi alaihi wa maqdurihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pangeringan kita ngarasa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad anglinggihan katakpan surya layak kacemaran rahmatnya lewanana usus kangen kasadaya murid-murid pamegat istri sepuh anong moga-moga singgi nancar kami rujengan masing-masing rahayu sapa panjangan ulang ayak apengkajeng sadayana ugenu jadi papayung negara sina tampih kemulianana keagunganana jasa nantungan kasadaya abdi-abdina ngauban kasadar rakyatna ipapari karaharja kacemara kalimat katubus di rumah suci dohir batin jumlah sepuluhmu jadi padanya antorikat kuhuniriah naksabadia ngaturkan kegelan wasiat kasadaya murid-murid pemasih hadiahnya kina sakala laku lapak ulah ayah carikan agama jeng negara. Eta dua-dua nanang kaulahan sapantesna. Sabisna kuduk itu manusana tetap cicin dina kaimana. Tegasna jasa ngewujudkan karumasan terhadap agama jeng negara. Tahap kadolok ilahi yung abu-bukun panetadina agama jeng negara. Ingat sekabih murid-murid. Ulang kabur kupang duk nafsu, kagedang kupang goda setan. Sina awas kena jalanan matak mekpah, kena perintah agama jeng negara. Sing taling kena diri, si katari ku iblis anu nyeri kegedang hati, ulang sahaya. Amur mahbuk ikan kalian sina meda, jenang kasucian. Kaiji kasarurun ulah nanduk, wasarurun lenar kata atawa darah jatna. Ordinan kabenar estu kudulu yu aku jeng batur batu. Kadua, kasasama tegesna kapapantaran unang dina sagala galana ulah naik pasian. Sebalikna kudu rendah baba dengan dina kun ngalakukun perintah agama jeng nagana. Ulah jadi pacok negan paceka dan disika asuk kana pangajika ajabun alim. Anu artinya jadi kelarap salawasna tidurnya tepi kahirat badan payah hati susah katilu kasana penulah yang ngahina atau menyetelah kaculika kedaik najena sahabatnya kudu hemat kalawan karidua malah senang rasa nabugira atina ulah senang ngerasa ruwah jikiras rasa kapas mamas anggur dituntun dituyun kuna sehat anu lemah lembut numakak umur kunurun bisa nampak dina jalan kahadian kaopat anu pakir jengu miskin kudu balas asi somea tur budi bersih serta daik meremawe nganyatakan hati urang sare gerala sakun awam urang son kacik gerikna hati dina kakurangan anu mata pulah reka jengjona ngena dewek terlihat tak pakir miskin teh lain kahyangnya sorangan estu kadari pangaran tak ditutupi kesadaran manusia anu pinuh karuna saat senajan jengin sejen bangsa sapa tunggal turunan di Nabi Adam alaihi salam lumutkan ayat 70 surah Isra anu pisuh newenana kiyo kacidana mulia kunana kami keturunan Adam
yang kami nyebarkan sakabedaran dan oke lautan jika rizkian kami kamaranehanana anu ayah di darat jeng lautan jika kami utamakan kamaranehanana melalui utama di makhluk anu sejena. Jadi arti ayatnya tak ampun jeng batur-batur ulah ayat ujiwana ngurukunan kita surat Al-Maidah anu sundana usilih tulman jeng batur jeng ingoni kalian jeng ketakwa terhadap agama jeng negara sosok-sosok melampah benar sahabat ulah silih tulman kena jalan terdosa jeng permusuhan terhadap kalendera agama jeng negara hari sabagi agama sahagamana sahagamana Nurga surat Al-Kafirun ayat 6 agama anjir ker anjir agama kuri ker kuri surat Al-Ulah jadi papa sera kudu'a putih batur-batur tapi ulah campur baur ini dawa sepuh bahra sina logon penalian jaru ulah seret dibuat namun orang nanti itu tangtu hajaka di akhirnya karena anu mata tegenal terhadap badan urang masing-masing tetapi tapak amal perbuatan. Ina surat anaha ayat 17 diumur pun anu kiri. Mesti Allah kesempat paricokor pirang-pirang tempat bokapun akawan yasana akawan negara. Anu dina eta tempat tujuh amran sentosa gemah ripah lokinan. Kari-kari penduduk dan nyici kenal kalimatan di pangaran. Maka turbaya dinaikkan tempat kelaparan, loba kasusah, loba karisi jenis saja bana. Kitu tesa mata-mata pagerkan maranehana. Ulantaran kitu, sakabia murid-murid kudu arah pikirin jepang mali. Dina nyar jalan kalian lahir batin dunia air asalkan genah nyawa tekah jasa. Ulah jadi kabunan isupri cagu banget. Gaya lihat bagai kurang sarana torikat oh diriah nak sabar amal gud kalau banyaknya kena hotel segala kalian dohir batin kenika segala keboringan dohir batin anu genan kacasan utama nyawa anu dirubruk kepengenyuk nafsu digoda kudena setan yang kuasa kudu dilaksanakan uksa daya murid-murid supaya tadi kasamakan dunia rawang akhirat. Kapan suria lah ya 13 Februari 1956 jawasan dan turun kasar ahli-ahli kita melalui kual kual waktu merasa abano saya hayat saya buah pata jul arifin rakyat mutiara iji ulah nyawa kawula aman sajama dua ulah nyalah karena pengajaran batu tilu ulah murid mariksa murid batu opat pula pada sila upama kapanan kudu asik kajal menumi kangeran pengersa gelar ilu khadar selama sayyidu wapak kaji alipir rohnya lebat al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim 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 ya kanal kudua ya kanal sayyid ikhlina siratul mustaqim siratul ladhibna an'amta alaihim gohir maqadubi alaihim waladolina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in a'udzu lahum wa fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبيين والشهداء والصالحين وإلى كل وسابقين وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تنسل بينهما إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح سادتنا وموالينا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة وقرابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح أئمة المستهلين ومقلدهم في الدين وعلماء المرسلين والقراء المخلصين وأهل التفسير والمحدثين وسائر سادات الصوفيات المحققين وإلى أرواح كل ولي وولياء ومسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها شهر الله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح أهل سلسلة القدرية والنفسية وجميع أهل الطرق وسلطان الهدرة سلطان الأولياء غوث العظام كتب الألمين سيد المهجدين شيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا سي عبد القاسم جنيد البغدادي وسيدنا سيح معروف الكرهي وسيدنا شيخ سري الساقاتي وسيدنا سي حبيب الأجاني وسيدنا سي حسن البصري وسيدنا سي جعفر الصادق وسيدنا سي يوسف الهمداني وسيدنا سي أبي جعفر البستامي وسيدنا سي صحابي النقشبندي وحضراتي إمام رباني وحضراتي سيدنا المكرم سيدي شيخ عبد الله مبارك بن نور محمد وحضراتي سيدنا المكرم سيدي شيخ أحمد صاحب الوفاة العارفين وصلهم وفرهم وأهل سلسلتهم والآخرين عنهم شيء من الله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا ولمن ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقلدنا عندك بدعي الخير سيريد ليلهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى بيت المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها شهر الله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والأسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض بالقرآن وتنفرج بالقرآن وتنهض بالهدايه وتنهض به الرقائق ووصل خواتم ويستسرق ممد وزير كريم وعلى آله وصحبه لكل الأبد ونفس بعمل كل معروف لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما
على سيدنا محمد الذي تنهد في القلب وتنفرد في القراب وتنهد في الغابين وتنال به الرغيب والمصلحين ويتنفق معه بوجه كريم ولا لي وصوت بكل لذات ونفش على بكل معلوم الله اللهم صل سلاما كاملا وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهد في القلب وتنفرد في القراب وتنهد في الغابين وتنال به الرغيب والمصلحين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sugrining puji anu sampurna sareng pangalem sakmenengna eta tetep kagungan Allah. Anu mikaulas ka abdi abdina anu ngaluhurkeun darajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu utami buka tetep ka Pang Abdul Abdulna Nabi nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu parantos kegiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka salena alam. Sareng ka kulawargina, sareng ka sadayana sahabat, sareng ka sadayana auliana Allah anu parantos diluhurkeun kalawan paparin pirang-pirang karoma. Amma ba'd. Maka ieu sapucuk kitab anu kaluntang dingkesna jadi usirin manakibna sultanul awliya wa imamil ulama asyik Abdul Qadir Zaidan Qadassallahu sirahul murahmat keingat dikina kitab kukudullah alibi manakibil zaidi sedang dikina kitab tablihul khadir di manakibil Sayyid Abdul Qadir. Mudah-mudahan ayam manfaat kasadayana dulu-dulu anu kersang awas atan api ngadang kalawan ngagungkan kanu kagungan ia manakib. Mudah-mudahan berkahna anu kagungan ieu manakib Gusti nu Maha Suci ka urang sadayana khususna ka pamangku manakib sakulawargi nurunkeun rahmat sareng nulang tilabahna dunia akhirat dihasilkeun pamaksada diwuh kasalametan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ansur alaina rahmatan wa ridwan wa midana bil asrarihi bi kulli waqtihi wa makan. Kapi hatur di namang kopah kadalapan nyari osken nu didamel dadasar pada melan Tuan Syekh Abdul Qadir. Tuan Syekh Abdul Qadir ditaros naon anu ku Tuan didamel dadasar tina pada melan dauhan Tuan Syekh Abdul Qadir ala syidhi wa ma kagitu qadir artosna hari tangtungan kaula jeng dadasar kelakuan kaula bener patrang bohong. Dicarioskeun waktos anjeunna urang kali dina ping salapan rayageung anjeunna ngakiringkeun kontra bade di angon di Tegal. Berang eta onta keur digiringkeun eta onta ngomong pokna. Hey Abdul Qadir, anjeun mah didamel teh sanes pikeun ngangon onta. Anjeunna kaget aya onta ngomong kitu. Teras eta onta dilesotkeun. Ari anjeunna teras angkat kaloteng ka ibuna, teras unjukkan saurna. Ibu, tadi onta anu bade diangon ku abdi teh nyaran ngangon ka abdi sangemna. Maneh mah Abdul Qadir didamel ku Gusti Allah teh lain calon kana ngangon onta. Kumaha eta? Manawi ibu da empat mah abdi bade masang pen kabade. Ibuna ada ngunjukkan putana kalintang pingaheunana saurna. Atunuhun ari ujang yang masan tren mah
ibu kacidari dona tah ieu keur bekel 40 dinar engke di mana-mana aya ontan-ontan anu rek kabagat ujang miluhur-hurudeung tapi ibu wasiat kudu bener dina sagala ucap-ucapan jeung kalakuan saung Tuhan Syakur Qodir nyuhunkeun hibarna ibu bae. Dekantos nama tibantos hadita Tuhan Syakur Qodir teras ngirim sareng ontan-ontan anu kabagat. Deka carios kendamina sadayana ontan-ontan parantos kaliwat negara Hamdan. Barang dongkap kadinya bulu-bulu ayah genep puluh rampok tarung pak muda serta sadia parabot-parabot. Teras sadayana sodagar di rampok barang ngerang ke Tuhan Syakur Qodir cekiji rampok. Sindaing boga naon dawuhan Tuhan Syakur Qodir boga 40 dinar dikaput dina handapan kalek kauna cek rampok kitu paduk boga 40 dinar jor bae mantok ka ditu jadinya teras Tuhan Syakur Qodir diwat gogoi jeung rampok sejena teras tanya deui cara tadi ku Tuhan Syakur Qodir diterangkeun cara kanu tadi. Kita rampok untuk percaya yang lebih baik. Jadinya kami jadikan ke kepala rampok yang ayah mengaku buka 40 dinar. Tapi itu dipercaya usaraya oke. Cep kepala coba barawa kadil cilai mahnawas pembarung lain buktikan buat daifnya buka 40 dinar. Jadinya teras Syakur Qodir di barawa kurampok deka kepala barang sumping ka kepala narampok teras ditaros ka canda kanana dauhan Tuhan Syakur Qodir boga 40 dinar cek kaula oge tah jadi kaput handapeun kelek lamun anjeun teu percaya urang bukti teras kawayna dibuka artos na dibilang anu 40 dinar teh hareupeunana sajongjongan mah pelarampok dengan ngahuleung bae. Jadinya teras naros Tuhan Syakur Qodir naon pangarahan anjeun lumantak ngaku sabener-benerna kapan dengen-dengen maksud mawon aloba-loba itu boga sadinar oge tarang abecakeun ari acan dina kolmon dawuhan Tuhan Syakur Qodir kaula mah teu boga pangarahan naon-naon ngan indung kaula nyiwaran kudu bener kaula moal nyuwelayaan wasiat indung. Jadinya segrup-grup kita kepala rampok teh ceri bari ngomong kia. Salirama, ina tempat pasak kia wadidna, ntewani karempat barangan indung. Naha adikaula gesaba berahat tahun gawe teh ngan ngungkul ngarempat barangan pangeran bae. Mana teing pangeran gendukna kakaula, tah ayuna saksian pesat kita. Yang kau dah taubat ke Gusti Allah di tangan sampean. Jadinya rampok anu kena puluh teh pada taubat. Barang-barang na anu pengin ngarampok teh di teras pulang-pulang dan dari kanugaduhna. Risa perantos itu teras anjena angkat ke Baghdad. Harita Yuswana 18 tahun. Allah mangsur alaina rahmatan wa ridwan. Wa amidah nabi asrari bi dilajang karena mangkobaka 50 hiji dari usirin wasiat Tuhan Syakur Qodir ka mujantan putrana anjena perantos wasiat ka putrana anu jenengan Abdul Rojak kalawan bidang-bidang wasiat sapalihna nyaeta. Hei anak nama, maneh kudu sieun ku Allah, jeung kudu taat ka Allah, jeung kudu nyekel kana sara, jeung kudu ngaraksa kana batas-batas sara, jeung kudu alus hate, jeung kudu barahan tangan, jeung kudu daek tulung tinulung kana kahadean, jeung ulah bedego, jeung kudu wayahna kana bilara, jeung kudu ngaraksa kana kahormatan guru-guru. Yang kudu ngahampura karena kesalahan batu, yang kudunya ah kepakir miskin, yang kudu alus dedejengan jeng batur-batur,
yang berudai kanasihatan kanu gede kanu lenti yang ulang papaduan anjing dina perkara agama yang kudunya hari hakikatna pakir eta butuh ke bangsa mani hari hakikatna suki eta butuh ke bangsa mani yang kudunya hari tasawuf eta tingkah najalma anu telobar ngomong yang upama menjo jalma pakir ulah dimimitian kalawan ilmu sabar patak dinas sabalika kudu dimimitian bukannya ah sabar patak dinder yang kudunya homani seteman-teman nata suhuk eta diadegen nana ana dalapan perkara kaiji baraha kadua rido katilu sopar kaopat isyara kalima umbara kagenat makin pakaian bangsa bulu tujuh leluwengan dalapan pakir hari barahan paparinkeun ka Nabi Ibrahim alaihissalam hari kido ka Nabi Ishak hari sobar ka Nabi Ayub hari isaro ka Nabi Zakaria hari mumbara ka Nabi Yusuf hari make bangsa guru ka Nabi Yahya hari leuweungan ka Nabi Isa hari fakir ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kudu tembongkeun ku maneh kagagahan kaberenian maneh upama rerejengan jeung anu beungkeut jeung kudu rendah upama rerejengan jeung pakir jeung maneh kudu ikhlas jeung kudu langgeng nenco ka Allah jeung ulah salah sangka ka Allah dina sakabeh sabab jeung kudu pasrah ka Allah dina sakabeh hal sakabeh tingkah jeung ulah tetegenan ka hiji jama lantaran baraya atawa sobat jeung kudu ngahodaman ka pakir kalawan tilu perkara kahiji tawadhu kadua alus budi pekerti katilu bersih hate jeung kudu nyaho maning sateman-temanna anu pang deket-deketna ka Allah eta nu pang alusna budi pekertina ari pang utamana amal nya eta ngariksa hate dina ngareret dina kasadian ka Allah jeung lamun kumpul jeung pukoro kudu wasiat kalawan sobar jeung hak jeung cukup kamana dipunnya dua perkara kaiji rerejengan jeung pakir kadua ngahormat wali jeung ulah dipake sugih hiji perkara salian di Allah jeung kudu nyaho upama gagah kasasama eta doi tegesna kasebut gagah upama gagah kasaluhureun eta kumuluhuh jeung kudu nyaho sateman-teman atasuhu jeung pakir eta duanana perkara sa bener-benerna lain heureuy ku sabab itu ulah dicampuran heureuy tah sakitu wasiat mamate moga-moga Gusti Allah maparin taufik ka maneh jeung ka sakabeh murid-murid jeung anu ngadengne wasiat mamate simbarisa amal tenanan kalawan